Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala amma ba'du. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman alhamdulillah min kulli hal wa a'udzu billahi min nar. Allahumma fakina fi nikmatan wa ta'wil. Allahumma 'allimna minhu ma jahiltu wa dzakirna minhu ma nasitu wa 'allimna fasihatan fil lisan wa baghalati fil kalam. Allahumma zidna ilman nafi'a wa fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatul muqarrabin wa ilmul ulama'il amilin wal musannifil mukhlisin al-hadin wa ilmul ulama'il mufassirin wal muhaddisin susun al-imam Abu Ismail Ibnu Katsir susun Jalaluddin al-Mahalli susun Kiai Haji wa nafa'ana bi ulumihi. Allahumma zidna ilman nafi'a wa amalan maqbula wa rizqan thayyibah. Allahumma zidna ilman nafi'a bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bapak Ibu anu dihormat, alhamdulillah dina yaungi urang tiasa tepan ngisi waktos kanggo ta'lim anu diharapkeun ku urang tina ieu kegiatan. Nu kahiji, Allah masihan ilmu anu manfaat kanggo urang keur ngajalani kehidupan dunia oge ngajalani kehidupan anu abadi di akhirat. Oge nu kadua, mudah-mudahan ku ieu kegiatan urang bersilaturahim di antara urang di aktivitas manusia di zaman ayeuna teh sibuk Pak, entah apa gitu, tapi memang tos tuntutan gitu. Jadi tetiasa dihindar bahwa zaman hari ini memang orang dituntut seperti itu. Sampai untuk ketemu dengan tetangga betapa sulit. Apalagi dengan keluarga yang jauh. Sekadar dengan tetangga saja terkadang sulit. Tapi alhamdulillah ada ruang di mana kita untuk bisa bertemu, yaitu masjid. Maka orang yang rajin ke masjid insya Allah banyak saudara. Tapi terjaga silaturahmi. Tapi yang utara ke masjid meduka ada apal banyak. Maka mudah-mudahan ruang ini menjadi ruang silaturahim. Yang ketiga, bahwa pengajian ini sengaja diadakan untuk mengisi waktu antara maghrib ke isya. Urang niatan dina manah ngantosan waktos isya supados aya pahala Pak. Nu salajengna niat itikaf di ieu masjid. Itikaf tentang 10 akhir Ramadan wae banyak. Sekalipun orang hanya beberapa saat tapi diniatan itikaf di ieu masjid. Ari masjid bahasa teh jama taksir. Tempat anu memang kanggo sujud ka saha? Allah gitu. Maka kalau begitu ya tidak ada tempat yang paling mulia kecuali tempat yang digunakan untuk sujud Pak kepada Allah gitu. Maka itulah yang dijadikan bahwa tempat itu pasti mulia karena dita'alukeun atau napi dicantelkeun ke Allah. Hari Allah kan Tuhan anu segalanya. Maka disebut Baitullah. Rumah Allah bukan berarti Allah butuh imah, Pak. Tapi menunjukkan bahwa itu tempat mulia. Kenapa bisa mulia? Karena dicantelkeun ka anu maha mulia, yaitu Allah. Seperti Rasul. Tapi diidopatkeun ka Allah jadi Rasulullah. Maka kedudukan Rasul pasti mulia karena diikat, dicantelkeun, disarandekeun ka Allah anu maha mulia. Atau nabi kitabullah, kitab Allah, atau nabi namilaina Al-Qur'an. Maka mudah-mudahan urang niatan ngaos Al-Qur'an hoyong kenging kemuliaan ti saha? Ya Allah. Sehingga urang engke dipasang gelar Abdullah, hamba
Nah, itu kemuliaan pasti karena ta'alukeun atau nabi diidopatkeun ka Allah. Sehingga abdun, seorang hamba. Hamba siapa? Hamba Allah. Maka insya Allah jangan khawatir kalau udah menjadi Abdullah, itu pasti kedudukannya mulia. Itu yang dimaksud dengan kita niatkan itikaf di Baitullah. Dan juga karena niat mencari ilmu, maka niatkan di hati, ya Allah bukakan pintu hati untuk menerima ilmu. Maka kalau masuk masjid kan Pak, ajarannya Allahumma ftahli abwaba rahmatik. Ya Allah bukakan pintu hati untuk menerima rahmatmu. Karena di masjid itu pasti banyak rahmat. Tapi kalau hatinya tidak dibuka, maka canak rahmat Pak keluar masjid. Maka diharapkan bahwa kita pulang pergi ke masjid karena memang kita berharap rahmat Allah. Ada di mana? Ya ada di masjid. Supados kabawa panginten wadahna kedah dibuka. Cai dikocorkeun, ai caina maloba ngan wadahna ditutupan. Sehingga ngahalangan lebetna eta cai kana wadah. Deuk saeyeuna teng oge Pak dikucurkeun ari wadahna nutup mah abus teu. Ngoal kan gitu. Lain cai nu eueuh, satengki dikocorkeun ka dieu posisinya nutup, da moal nyangkrung Pak. Maka hati itu bagaikan wadah. Maka disebut kulub, kadang buka, kadang tutup. Disebut kulub, kulub itu sok buka tutup gitu. Sehingga panto. Maka Rasul mengajarkan Allahumma ftahli abwab rahmatik. Ya Allah bukakan pintu hati untuk menerima rahmatmu. Karena masjid pasti banyak rahmat. Tapi kalau kita ke masjid pintu hatinya tertutup, maka itu rahmat tidak akan masuk dan tidak bisa dibawa pulang. Maka gimana caranya? Ya minta dibuka dulu. Agar nanti hati dipenuhi rahmat Allah sehingga kita pulang membawa rahmat Allah. Maka insya Allah di luar masjid kita tetap akan soleh. Dari masjid insya Allah orangnya saroleh Pak. Betak lamun orangnya di masjid sarolehnya perakuting nah dari mananya. Alhamdulillah di masjid orang teh soleh Pak. Karena niat lagi ke masjid itu badai sholat, badai zikir, badai ngawas. Tapi kan ujian orang di masjid di luar masjid. Tak kumaha supaya di luar masjid orang tetap baik. Nah, maka harus membawa rahmat. Supaya orang dilindungi ke rahmat Allah di luar masjid tetap baik. Di rumah tangga tetap baik. Kan ayah anu rajin ke masjid dari rumah tangga sok pasewa ya Pak. Berarti itu rahmatnya tegak ke bawa ke rumah. Tuh ibu-ibu rajin pengajiannya, ada kasalaki di imam masih wae. Lain goreng ya jina mah, yang nanti bawa ke imah. Gitu. Kenapa beneran tertutup kan gitu. Sehingga pada akhirnya ya udah gitu. Rahmatnya bukan tidak ada tapi gak kebawa. Sehingga tidak berdampak. Apa yang seharusnya kita lakukan di luar masjid. Nah inilah yang maksud bahwa Rasul meminta kepada Allah atau mengajarkan doa ketika masuk masjid. Maka dina mana wae ya? Allahumma ftahli abwaba rahmatik. Nah, kusabab urang di dunia loba pangabutuh, oge eta nu di pangabutuh teh aya tapi di luar masjid, Pak. Ibu masih kenal loba pangabutuh? Bersyukur sarua jengkur. Pangabutuh ketika orang ngajalani kehidupan di dunia. Eta pangabutuh orang keur kahirupan dunia aya teh di luar masjid. Loba teu? Loba Pak, moal beak insyaallah. Tapi lain di masjid, tapi di luar. Maka memeh orang keluar masjid ngadoa deui. Ibu apa doana? Kan ai Mang Nurul pasti apa da bolak-balik ke masjid. Orang kan butuh ke masjid, orang butuh rahmat. Mintalah rahmat. Maka sebelum masuk minta dibuka. Tapi dek balik orang pasti Mang Nur ku pamajikan bakal ditanya, "Ngeus meuli beasen can?" gitu. Tak supaya terbingung, begitu mau keluar, Allahumma inni as'aluka
Karena apa yang kita butuhkan udah ada. Maka tong khawatir ke aya, danges aya. Ngan persoalanna lamun karunia Allah tidak menentukan apa yang ada di luar sana untuk kita, sulit Pak. Maka di Quran kan wabtaghi min fadli. Kalian cari, usahakan karunia. Maka lima ke wabtaghi min fadli. Cari karuniaku kata Allah. Karena orang kaya itu karena dia pinter, rajin usaha atau karunia Allah. Dan lain karena pinter jeung karena rajin usaha. Dalam anu pinter mah da loba tuh. Coba ari profesor kira-kira namun dina kapinteran jeung pinter tuh. Tapi ibu, bapak sok buka 100 orang terkaya di dunia. Aya teh profesor. Da saeueuh sim kuring macaan orang terkaya di dunia itu gak ada yang gelar profesor. Maka kalau orang kaya karena pinter atau profesor kudu nampang naonna. Tapi faktanya 10 orang terkaya di dunia gak ada satupun profesor. Bahkan ada orang terkaya di dunia malahan gak pernah sekolah. Kan aneh Pak. Berarti orang hayang beungar teh lain karena naon? Pinter. Atau sena usaha kalau ingin kaya memang harus kerja keras. Kalau bicara kerja keras, tukang gali sumur kerja keras tuh Pak. Tukang gali atau ingin tukang gali. Kalau bisa kerja keras, kira Mang Nur kerja keras tuh. Tapi ka isuk-isuk tapi ka sore eta kerja keras. Tapi faktanya eta tukang gali aya orang terkaya di dunia. Berarti kalau begitu kan nggak bisa orang kaya karena kerja keras. Dan orang bisa karya itu karena karunia. Maka kan di Al-Quran ketika bicara wa angkihul ayam, para wali nikah kan tuh orang-orang yang layak untuk nikah. Maka ayat kalimat iyakunu fuqara, jika mereka dalam kondisi fakir yughnihumullah min fadli kalimatnya. Maka aku Allah yang akan memberi dia cukup atau kaya karena karunia. Berarti orang kaya itu bukan karena disebabkan pinter atau kerja keras, tapi karunia Allah lah yang menghendaki bahwa orang itu kaya. Namun memang eta jelema deuk dibere beungharna kerudaekan, pasti diberedaekan, Pak. Sehingga akhirnya kadaekna bakal ngabarengan jeung takdir ku karunia Allah eta orang kaya. Atau kitu mah Ustaz maloba kadaek, namun cek Allah beunghar pasti beunghar. Bapak apal teu? Apal teu Bapak bakal dibeungharkeun? Henteu kan? Artinya tetap ruang urang mah tetap tapi usaha tidak bisa menentukan keinginan kita dalam hasil. Sok jelema kabeh anu ayana usaha, hayang rugi, hayang untung. Dan asa teu mangihan jelema deuk usaha hayang rugi, di ka maneh nya deuk usaha, hayang naon? Hayang untung. Tapi taros kan sok usaha asa mangihan rugi tara. Tanyakeun ditehangan teu? Dahasan teh nya. Asa teh aya jelema deuk ka mana? Deuk usaha, hayang naon? Hayang rugi. Asa sadayana ge hayang naon? Tapi osok manggih rugi. Nah, itu bukti Pak bahwa keinginan yang kita usahakan itu tidak menetapkan hasil sebetulnya. Hanya Allah berikan kita keinginan agar terdorong untuk berusaha. Urusan hasil ketentuan dalam siapa? Allah. Orang yang beriman jangan menentukan hasil karena kita tidak pernah tahu apa yang kita usahakan berhasil atau tidak. Dan cuman kita merespon keinginan jika ibu hoyong pinter, tapi kudu diusahakan ya. Tadi apakah setiap orang yang diajar pinter? Oke Pak. Dan cuman Allah ciptakan keinginan kita supaya terdorong untuk kita berusaha, sekalipun hasilnya kita tetap Allah rahasiakan. Nah, kalaupun hasil itu menunjukkan karunia siapa? Allah. Maka ketika hasil tetap harus memuji siapa? Allah. Wah, tuh mana hayang beunghar mah siga kuring ieu daekan. Jeung atuh mun hayang beunghar kudu pinter usaha teh. Eta teh nyinggung teh ka jelema nu daekan, nu teu beunghar-beunghar sok.
Pada eta jelema nu ajak ngobrol teh sebenarnya geus dae kan. Bahkan tuh bodoh-bodoh teuing geus sakola. Nyinggung tuh teh. Maka orang beriman paham bahwa yang menjadikan kaya itu karunia Allah. Maka ketika kita pulang dari masjid, minta apa? Allahumma inna nas'aluka min fadlih. Bahkan sim mah dirubah jadi nanti jadi lengker kuring keur dulu raya. Sim kuring nu menta nama, tapi mudah-mudahan nu teu menta ge kabantuan didoakeun gitu. Gitu. Allahumma ya Allah, inna sesungguhnya kami teh saha? Ya kuring, mamajikan kuring, budak kuring, tetangga kuring. Nas'aluka. Tapi kalau lamun jadi inna, dina nas'aluka gantos ku nun sanes ku amjah. Lamun nyalira as'aluka. Tapi lamun ini as'aluka. Tapi lamun inna nas'aluka. Kok usah bisa gitu? Tong hayang apal, lila deui itu ngajelaskeun. Sebagian inna nas'aluka. Abdi sadaya nyuhungkeun ka anjeun naon min fadlih karunia. Nu dimasuk karunia apa? Yaitu yang dibutuhkan keur urang kabutuhan hirup. Anu geus aya saresna mah Pak. Mentak mun hoyong beunghar tong khawatir, dapi beunghareun harta teh aya Pak. Ngan cuman persoalanna Allah kasih teh kesempatan kita kaya. Nah, inilah yang harus jadi ayeuna alasan itulah yang harus kita antara usaha sareng Nah, berarti cukup usaha kerja keras tapi kudu ngado. Nah, maka apa? Biasakan Allahumma inna nas'aluka min fadlih. Ya Allah, abdi teh bapa ngabutuh nu di imah. Abdi terang pangabutuh teh tos aya. Nanting di mana mah. Tapi da anjeun nu gaduhna abdi nyuhungkeun ku karunia Gusti datangna eta nu dibutuhkeun teh. Ku sabab urang ka Allah dipermudah semuanya Pak. Dan itu diajarkan doa kalau keluar. Nah keluar ke masjid kan di luar nu kabutuh orang mali di jero masjid gitu. Tapi ke masjid mah menta dek uih menta karunia. Nah gitu banyak. Eta teh insyaallah Kang Asep da bolak-balik ke masjid emang biasa kan. Dan simkuring inget teh bisi eta teh teu dinaon. Teu diamalkeun gitu. Bahkan mun diamalkan malah spontan pada di mana langsung gitu. Ini mah ngemutannya ibu-ibu osok tara. Eta ngamalkeun asup keluar spontanitas osok tara. Ya teteh kudu geus jadi tek gitu langsung gitu. Langsung tembus gitu ke Allah tuh setiap masuk gitu atau setiap ada keluar. Gitu Pak ya. Mudah-mudahan eta mah ngemutan panginten lain bapak ibu taranya osok kan ieu mah ngemutan deh bisi poho gitu. Eta panginten hal anu simkuring mudah-mudahan janten pangemut ka simkuring ka sadayana. Naon cenah usah teu ngaji ayeuna geus deuk jam 7 deui Pak itu dancan ngaji itu seru mah. Da karek ngobrol kala tadi mah. Insyaallah-nya urang nyana 2 ayat di surat Al-Fatir. Mudah-mudahan 2 ayat ieu cing jantan ilmu kang urang sadayana dina perilaku urang harus apa yang kita lakukan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina yatluna kitaballah wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur liwafiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlih innahu ghafurun syakur. Sadaqallahul azim. Di surat Fatir ayat 29 sampai 30. Bapak Ibu rahimakumullah, mudah-mudahan 2 ayat ini menjadi syifa ketika kita baca atau dengar. Apa tuh syifa? Syifa itu obat. Obat itu fungsinya untuk menyembuhkan penyakit. Terutama kalau bicara Quran, penyakit nu paling utama penyakit dohiriyah batiniah. Batiniahnya aya dohiriyah mah dasok karasanya
jadi cangkeng gitu kan, atau waria. Tapi aya penyakit yang secara batiniah atau psikis gitu. Di antaranya penyakit-penyakit psikis itu kan seperti malas gitu. Itu kan menunjukkan ada penyakit. Malas apa? Malas ibadah gitu. Gitu. Atau babarika singgungnya, atau lamun teu boga duit babari galau gitu, babari hariwang itu semua mah ada penyakit psikis tuh. Babari ayeuna kapancing gitu kan, karena itu penyakit. Mudah-mudahan dengan 2 ayat ini Allah berikan syifa. Yang kedua, bahwa Quran itu rahmah. Rahmah itu Ar-Rahman alamal Quran. Allah itu Ar-Rahman. Salah satu rahmannya Allah kepada manusia mengajarkan Al-Quran. Khalaqal insan. Manusia yang diciptakan. Alamahul bayan. Pelajarannya yang begitu bayan. Bayan itu jelas. Maka sahur Rasul kan khairun nas man ta'alamal Qur'an wa 'alamahu. Sebaik-baik manusia yang mengajarkan Al-Quran dan yang mempelajari Al-Quran. Maka Al-Quran ini menjadi sebuah mau'izah atau kurikulum kalau istilah bahasa lain. Jadi kurikulum itu keur ngatur pola ajar gitu. Sehingga murang kali di sekolah aya teh kurikulum Pak. Tah sama Al-Quran itu kurikulum Allah keur ngajarkeun ke manusia. Bagaimana manusia ini paham bagaimana menjalankan hidup agar manusia ini baik gitu. Sehingga manusia di antara makhluk yang Allah ciptakan yang memang posisinya paling mulia. Agar kemuliaan ini tidak dirubah, maka Allah ajarkan Al-Quran supaya manusia tetap jadi manusia yang posisinya tetap mulia. Tidak merubah kemuliaan manusia menjadi hewan. Maka dibedakannya dengan Al-Quran. Maka Al-Quran hudalinas, petunjuk untuk semua manusia. Maka Quran selain rahmah, syifa, tapi juga huda, petunjuk linnas untuk semua manusia. Bahkan mula-mulanya firman Allah itu disebut Quranul Majid, Filauhul Mahfuz. Yang dimaksud Quran la sautun wala harfan. Quran yang belum ada suara, tidak ada tulisan. Itu disebut Quranul Majid. Filauhul Mahfuz, yang ada di lauhul, dan tidak ada yang tahu kecuali siapa? Allah saja. Dan itu keberadaannya lebih dulu sebelum Allah menciptakan apapun. Baru Al-Quranul Majid ini karena Allah hendak dianugerahkan kepada manusia, maka diturunkan. Maka bahasa lagi wa nunazzilu minal kalau nazal teh turun Pak Bu. Anzil itu berarti kalau turun ti mana ke mana? Ti luhur ke handap. Kata luhur bukan berarti menunjukkan tempat. Bisa, tapi kata luhur itu menunjukkan betapa sulit dijangkau Pak. Maka di Al-Baqarah yang pertama alif lam mim dzalikal kitab. Itu dzalika itu menunjukkan isim isyarah yang jauh. Sekalipun Syekh Ayana Jalaluddin itu ngamanaan ay hadza tegasna ini. Tapi kalimatnya kan sanes dzalika sanes hadhil kitab, tapi dzalikal. Nah, maka dzalika itu isim isyarah menunjukkan jauh. Kalau hadihi itu isim isyarah menunjukkan dekat. Kata dzalika menunjukkan bahwa ini konsep yang datangnya dari tempat yang jauh. Tapi dianjil itu karena diturunkan. Maka yang dipilih oleh Allah di antara malaikat untuk membawa misi Al-Quran ini adalah Jibril. Maka begitu Quran diberikan ke Jibril, itu namanya jadi Quranul Karim. Al-Quran yang mulia ini, maka Jibril itu dengan sendiri, karena dia dipilih di antara malaikat untuk membawa Al-Quranul Majid, yang ditugaskan Jibril untuk menyampaikan kepada siapa? Rasul Muhammad. Gitu. Maka disebut di Jibril itu Quranul Karim. Quran yang begitu mulia, maka Jibril di antara malaikat yang paling mulia. Kenapa? Karena dia membawa misi Al-Quranul Karim.
Jibril tidak ada satupun yang ditutupi apa yang Allah pesankan ke Jibril untuk ke Nabi Muhammad, itu sampaikan semuanya. Dalam arti bahasa simboling mah Jibril mah teu aya pikiran hayang nyumputkeun ayat, Pak. Apalagi korupsi, kepentingan gitu. Karena Al-Amin, malaikat yang sangat dipercaya. Kabayangnya mun malaikat korupsi ayatnya. Gitu disebutkeun sawareh, khawatir Muhammad bisa kasinggung, moal dinaon. Kan ayat Pak, ayat-ayat yang sebetulnya Allah menegur Nabi Muhammad tuh ayat. Coba kalau Jibril aduh ima nyinggung Nabi Muhammad khawatir Nabi Muhammad mau dibikin masalah Pak tuh. Contoh abasa wa tawala itu ayat Pak. Sebetulnya Allah negor siapa? Negor Nabi Muhammad Pak. Ketika ada sebuah sikap anu anjeunna cuek terhadap seorang sahabat yang sengaja di tempat yang jauh ingin ketemu Nabi Muhammad, ingin mendengar Al-Quran. Waktu itu Nabi Muhammad lagi berhadapan dengan orang-orang kafir Arab gitu Pak. Yang berharap mereka mau masuk Islam. Ini sahabat kegerowan karena kebetulan sahabatnya tidak melihat Pak. Kegerowan wae gitu. Dina hate meuni ieu. Maganggu pisan muncul bahasa urang sampai rada mukanya teh rada naon. Bahasa urang mah baeud, Pak. Itu ngarti, urang teh keur ngolo gitu. Sampai Allah nurunkan abasa wa tawala. Disindir tuh ku Allah. Coba kalau Jibril itu tahu itu nyinggung siapa? Kalau Jibril korupsi belum ya maka Nabi Muhammad khawatir ditegur gitu. Tapi sampai juga. Hebatnya lagi Nabi Muhammad disampaikan ke sahabat. Nabi Muhammad sama, nggak pernah menyembunyikan satu ayat apa yang harus disampaikan. Maka sampai ke Nabi Muhammad disebut Quranul Mubin. Quran anu begitu jelas. Quran yang tadinya la sautun, tidak ada suara, wala harfan, tidak ada huruf, sampai ke Nabi Muhammad bacakan, jadi ada apa? Suara. Bahkan Nabi Muhammad menyuruh menulis setiap kalam yang dia sampaikan kepada Zaid bin Sabit di antaranya. Jadi ada gak tulisan? Berarti adanya suara, adanya tulisan, ketika itu Al-Quranul Majid, jadi Al-Quranul Karim, sampai ke Nabi Muhammad jadi Al-Quranul Mubin. Apa tuh Mubin Ustaz? Jadi jelas. Maka Nabi Muhammad disebut wujud dari Al-Quran itu perilaku siapa? Nabi Muhammad. Karena Nabi Muhammad in huwa illa wahyu yuha. Perkataan, perbuatan semuanya adalah wahyu dari Allah. Kenapa Nabi Muhammad Ustaz? Karena memang Allah hendak mengajarkan manusia dengan jelas. Maka harus ada sosok untuk memperjelas Quranul Majid, Quranul Karim menjadi Quranul Mubin. Yang dipilih Nabi Muhammad. Maka kalau bicara manusia itu paling benar, ya anjeunna Pak. Kaya jelema nu bener kur hiji-hijina. Saha? Nabi Muhammad. Untuk apa Nabi Muhammad? Ya sengaja dibuat model. Berarti lamun model kudu sempurna tuh Pak. Karena dibuat naon contoh gitu. Dibuat model, maka pasti yang model ini pasti yang paling sempurna. Karena kemudian nanti manusia, objek yang dituju dengan pesan Al-Quran untuk meniru kepada ayat Nabi ini dan tidak punya alasan lagi tidak bisa. Karena udah ada Maka ketika Quran sampai ke Nabi Muhammad jadi Quranul Mubin. Kenapa tidak memilih malaikat sebagai contohnya? Bahaya memilih malaikat. Teresepen awewe malaikat mah. Ari urang resep saha? Cok iya urang pala laki resep teu awewe. Ai malaikat resepen teu? Tahan teu. Cok urang lamun contohna malaikat, ari malaikat nikah teu? Ari urang hayang. Itu liu contoh ke malaikat mah kumaha nyontona nikah malaikat lamun dicontoh teu nikah. Ari matang dicontoh teh tapi ini manusia pasti paling benar. Maka tidak ada manusia paling benar kur hiji, Pak. Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena dibuat model. Untuk apa? Untuk kemudian Allah nyuruh manusia nyontoh tuh ke dia. Urusan dagang. Nabi Muhammad dagang enggak?
Nyontoh ke dia, karena dia mewujudkan bagaimana jual beli tijarah menurut Allah, dia itu contohnya. Nabi Muhammad nikah. Maka kan orang laki terbingung bagaimana berumah tangga Rasul. Nabi Muhammad perang. Nabi Muhammad nangis, suka nangis. Nabi Muhammad suka tersenyum, suka ketawa. Ya manusia. Tapi semuanya di Nabi Muhammad adalah gambaran wahyu Allah di anjeunna. Kemudian orang di piwarang nyontoh. Cing lamun orang di piwarang nyontoh geus aya contona bingung teu? Teu disebut Quranul Mubin. Jadi jelas, Pak. Nabi Muhammad gaduh tetangga. Orang boga. Nah, contoh Nabi Muhammad bagaimana bertetangga. Nabi Muhammad osok katamuan nara? Osok. Orang osok katamuan. Tanya bagaimana Nabi Muhammad memuliakan tamu. Kan enteng Pak orang mencontohnya. Maka disebut Quranul Mubin. Untuk apa Quran Mubin ini? Untuk menjadi pelajaran kepada semua manusia agar itu Al-Quran menjadi Al-Quranul Hakim. Apa tuh hakim? Yaitu tata atur yang manusia tersebut harus mengatur dirinya menurut Al-Quran yang telah terwujud di Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi ternyata Quran teh kudu jadi hakim kersaha keur urang. Artinya orang di piwarang ku Allah mengatur hidup menurut perintah siapa? Allah. Gitu. Maka disebut Quranul Hakim. Hakim teh aturan, Pak. Supados orang hidup teratur. Atau Nabi mengikuti aturan siapa? Allah. Orang alhamdulillah Pak di antara anu ayeuna diatur teh anu narempi aturan. Karena aya jelema teu kabeh nampi, aya nu nolak. Nu nampi disebut mukmin. Anu nolak disebut kafir. Kan wayahna lamun jadi jelema mukmin berarti nampi kan? Karena aturan siapa? Allah. Siapa itu Allah? Robban nas, malikin nas, ilahin nas. Tuhannya manusia, rajanya manusia yang disembah manusia. Maka disebut tauhid rububiyah, tauhid mulkiyah, jeung tauhid uluhiyah. Urang diantawisna anu asyhadu alla ilaha wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Bagja Pak urang tos nampi ngan aya rasiko mun nampi teh kudu barengan jeung sami'na wa atona. Abdi nguping ieu aturan wa atona siap untuk melaksanakan sesuai dengan aturan. Tapi apakah semua orang nampi? Tidak ada yang menolak. Bahasa orang menolak. Bahasa Arabnya kafir. Jadi orang kafir teh anu menolak. Nah, maka manehna mah bebas, Pak. Mantak lamun bapak yang bebas jadi kafir. Ini orang kafir mah itu diatur, dak bung mantak orang kafir mah bebas. Maka kalau kita ingin bebas, ya jadi orang kafir. Tapi ketika kita udah komitmen sami'na wa atona, bahkan menyaksikan bahwa tidak ada Tuhan kecuali Allah dan kita siap untuk melakukan apa yang Allah atur dan juga kita membenarkan tentang Nabi Muhammad yang telah mewujudkan aturan itu untuk kita contoh, maka mau tidak mau orang mah hirup teu bebas, Pak. Orang kafir dek halal dek haram, tara mikir halal haram, dah bebas, dah teu dia. Ada orang Pak mun edek ayeuna tuang. Bebas teu? Henteu. Boleh kamu makan tapi pastikan yang halal, tidak boleh yang haram. Sim kuring resep aya wanoja gulis teh. Malum lalaki mah kanu gelis teh sok ada resep cing ieu sarua teu Pak. Aya kan ari kuring mah singkat-singkat rada korakeun teh. Ieu nu sarua sarua. Sarua normal kan, Mas? Yang kusabab urang mah geus ayeuna menerima aturan langsung da apal teh hayang maneh teu nanaon normal tapi eta mah haram. Nah, kan can ditikah.
Apalagi dina manehna deuk nikah oge, si eta sebogaeun teu meunang cek aturan menikahi istri yang telah menang teu cek aturan. Mata kumaha bogoh ge itu bogohan, geus boga salaki ulah. Itu aturan, Pak, gak bisa. Usah da si eta bogoh ka kuring, urang bogoh, da geus boga salaki cek aturan teu meunang. Sekumaha-kumaha. Itu tuh bisa bebas, Pak. Gitu. Akhirnya sim kuring, geus saya balik ka iman nu aya we gitu. Gitu. Naon? Da geuningan anu aya nya geus aya eta mah geus dihalalkeun ku syariat naon? Nikah. Maka nikah itu kan syariat, aturan ti saha? Da urang mah teu bebas. Pek hayang mah Pak, tapi teu bebas. Manur hayang teh. Tapi tetap bukan betul bebas. Mana yang boleh, mana yang tidak. Ya kelihatan sebut aturan teh Pak. Gitu. Orang hayang dengar, tapi aja rezina teh, tapi nu batur. Gitu. Cek aturan, entong. Sabab haram. Gitu. Pek hayang bengar mah, tapi ulah ku cara anu cing. Kira-kira bebas tuh Pak orang? Henteu Pak. Boga aku boga loba duit diatur wayana keluarkeun cakatna coba Pak eta teh nah aing nu ngaranna capek bet kudu dipikeun ka batur kira-kira apa lamun teu iman jeung teu taat deuk kitu laek mikeun sok Pak maka inilah konsekuensi aman tu bila harus mau diatur sekalipun yang namanya aturan terkadang Pak wah siga nu di penjara mata kata ulama adunya sijul mukminin dunya teh keur jelema nu iman mah siga penjara kade. Teu bebas urang mah. Hareurin siga nu di penjara. Nah, da loba aturan gitu. Tapi deuk kumaha oge itu komitmen urang. Tadi teh amantu billah wa malaikati wa kutubi rasul la nufarriqu baina ahadin minar rasul wa qalu sami'na wa ata'na. Tapi aya jelema teh ongkos samina wa asaina. Aya nampi anjeun pangeran abdi Muhammad utusan anjeun ditampi Islam sebagai agama. Atuh sok maneh teh daek teu diatur. Kumaha aturan kieu hareream gitu. Eta teh nu samina wa asaina. Ta eta kategori disebut munafik. Kalau orang kafir nolak, Pak. Kalau orang munafik cuman di mulut nerima tapi perilakunya jauh dari apa yang dikatakan. Itu disebut munafik. Hati-hati teh asa aloba munafik teh. Bahkan munafik diancam lebih dahsyat daripada orang kafir, Pak. Innal munafikin fi dzarkil asfal minan nar. Sesungguhnya orang munafik Allah tempatkan di dalam neraka yang paling bawah. Maka bahaya tuh orang munafik, Pak. Naon ngeureuykeun ka Allah. Mana mah tadi ngomong iman, adi kalakuan euslem sia mah gitu. Tetap orang kafir bebas. Maka adunya sijil mukminin wal jannatul kafirun. Dunia bagi orang beriman adalah bagikan penjara. Tapi surganya bagi orang-orang metak sok ulah iri ka jelema kafir teh. Kali kanu kafir mah nya duitna loba, jarang gerering. Tong iri, da surga nama di mana? Dunya Ustaz abdi tos getol tahajud ngadoa usaha getol. Nah sakieu-kieuna. Meski itu teh malahan rajin boga duit, mudah kering beak leuwih. Duka itu juga kayaknya bisa gitu. Wayana Pak, lah orang mah akan selalu diuji. Karena ketika menyatakan aman tu billah itu pasti diuji. Ustaz cek saha eta? Kan cek Allah meninggalkan surah Al-Ankabut, ahasiban nas ayyasraqu ayyaqulu amanna. Apakah kalian hai manusia mengira kalian mengatakan seenaknya aman nabilah iman kepada Allah Allahum la yuftanun sementara pernyataan itu belum aku uji. Seperti orang sebelum kalian aku uji karena mengatakan iman. Jadi siap-siap Mang Nur lamun ngomong iman kalau teh sabdi naon? Diuji. Ujian mana? Yaitu aturan tadi. Maka aturan itu semuanya uji. Coba babi Pak dihalalkeun diharamkeun ku Allah. Diharamkan ku Allah berurang teh. Padahal tanya ke ahli gizi, ahli ayeuna memahami tentang
hewan. Ternyata babi teh apapun, dagingnya paling empuk, cek manehna di kuring mah teu ngada. Cenah cimeuring maca gitu, cek ahli. Jadi cek ahli di antara jenis hewan, dagingnya itu ternyata babi nu paling enak, Pak. Daripada sapi, daripada domba. Terus apapun komponen yang ada di babi itu bisa dijadikan bahan baku untuk berbagai obat. Pendek kata babi teh ku Allah diciptakan hebat, Pak. Simkuring osok usia atuna yang dicarang tadi hebat mah. Salah bengkuring nguji perkara nu teu hebat atau di mana ngujina ka ente. Haram anu diharamkeun teh teu hebat, bae teh hebat urang kitu beuki. Mantak simkuring yakin memang babi itu ujian ke orang, Pak. Mantak ulah sok nyalahkeun babi kade. Ya, ulah sok nyalahkeun babi, ai babi dosa naon? Mager diharamkeun babi jadi babi dunia naonna. Pajarkeun cenah aya cacing pita. Pak, cacing pita malin dina babi wae, dina muning ge sok aya. Maka tidak bisa alasan hukum karena elat itu. Cek Allah haram ya haram. Lamun karena cacing pita tinggal eueuhkeun cacing pitana terus jadi hukum jadi halal. Maka dalam hukum tidak begitu. Maka simuri merasakan benar, Pak. Babi diharamkan teh memang uji kita. Uji. Maka akhirnya sejak simpuring pameta jadi we simpuring teu pati ngewek ka babi teh. Yang ada, oh iya. Maka, hei babi, maaf ya. Ternyata engkau hebat. Hewan yang engkau ciptakan Allah hebat. Tapi ternyata engkau haramkan untuk aku karena engkau dijadikan menguji aku imanku. Bi, wayananya, tong sok ngagoda ke gue. Gitu. Wayana. Gitu. Oh ya. Maka jadi Quranul Hakim akhirnya kita harus mau dihukumi. Harus mau mengatur diri berdasarkan Al-Qur'an. Supaya apa? Supaya kita tetap menjadi manusia yang paling mulia. Maka apa yang Allah pesankan di ayat ini? Allah kini pesannya. Innalladzina yatluna kitaballah. Sesungguhnya orang yang selalu membaca kitab Allah. Maka Pak, sempatkeun ibunya gaduh hanca sapopoe teh. Atuh sugat sapoe sajud berarti 30 hari hatam. Entos Bu? Hah? Nah, osok maca tara. Para sahabat ada yang sehari itu siangnya hatam, malamnya hatam. Berarti sehari 2 kali hatam. Ada yang siangnya 15 juz, malamnya 15 juz, berarti hatam. Ada yang 3 hari baru hatam, berarti sehari 10 juz. 3 hari baru hatam. Itu termasuk yang lalai para sahabat, Pak. Kenapa Ustadz? Ini ayat Allah menawarkan kepada kita sesungguhnya orang yang mau atau orang yang selalu membaca kitab Allah, besar baca kitab Allah. Kenapa? Karena Al-Quran ini kan kalamullah, Pak. Maka orang ketika baca Quran, otomatis orang itu lagi ngobrol jeung saha? Allah, Pak. Bahkan dina hadis, anu ieu hadis teh posisina qala Allah Ta'ala. Allah ngadawuh, man cing sajalma istaghal anu disibukkan eta jalma qiraatul Quran hanya dengan baca Al-Qur'an sampai dia meninggalkan zikir kepada Allah, Pak. Bahkan sampai saking ku anjeunna istighol ku maca Quran dugi ka hiji anjeunna andikrihi ninggalkeun zikir ka Allah, nu kadua anjeunna ninggalkeun ngadoa ka Allah. Tepi ka saking ku cintana maca Quran, tepi ka para zikir selain di Quran, Pak. Quran wae. Bahkan tepi ka teu inget menta ka Allah gitu. Saking tu istighol kana Al-Qur'an. Tah kata Allah begini, orang yang model gini aku akan berikan
Ada kan tara nyungkeun kan tara dikir, hanya baca Quran. Maka kata Allah, orang yang seperti itu aku akan berikan sesuatu yang jauh lebih hebat daripada orang yang meminta. Orang anu rajin baca Quran sampai ku resep baca Quran tapi kata minta ke Allah, Pak. Tapi hebatnya orang begitu ku Allah malah dek dibere lebih baik daripada jelema nu sok. Lain salah padikir ke Allah tidak memang dipiwarang kan? Oke, orang udah butuh. Sok ngadoa. Kan ima orang yang anu disibukkan ku hanya baca Quran, ngotolah Quran. Sampai dia, maka ada di sejarah para ulama Bapak, tapi ke ayah istrina diduruk tuh kitab Pak. Itu emosi baweh Pak. Istrinya cantik. Ulah si geringsing mah geulis pisan. Namun ayah di si geringsing sigana sim kuring panggeulana ngaeroan. Bukan apa. Geulis teh. Tapi apa yang terjadi di ceritanya? Imam Sibaweh dia itu orang yang cinta terhadap ilmu, cinta terhadap Al-Quran. Tapi kaeta cantiknya istrinya gak pernah Pak dituduri. Poho. Sampai istrinya marah. Tapi ke satu saat Pak kitab-kitabnya diduruk. Gitu. Maka rasiko ka ulama teh istrinya teh Pak masuk di arah rantep. Lamun bener istiqol karena ilmu. Tapi orang nomor gitu dia sampai lupa berzikir, lupa minta ke Allah, tapi Allah akan berikan jauh lebih baik daripada apa yang orang-orang minta. Maka mulailah Pak kita berinteraksi sareng Al-Quran. Minimal gaduh hanja lah. Ya, atau sapoe sakaca dengan Pak. Ya saain atau sakaca ending sakaca lumayan satu saat merenan gitu. Artinya nganca gitu. Wa aqamu sholat nu kaduana orang yang selalu mendirikan sholat. Wa anfaqu mimma razaqnahum dan orang yang selalu menafkahkan dari sebagian rezeki Allah berikan kepada mereka siron, menafkahkan baik secara sir, seselumputan bahasa orang Bapak, mung kapangiku batur. Wa alaniyah atau dia memberikan infaknya terangan, mangga, bade serumputan mangga, cek Allah teh bade terang-terangan pek. Gitu. Maka cek Allah, yarju tijarah lan tabur, mereka itulah yang berharap, berniaga, berbisnis dengan Allah, dan Allah lan tabur tidak akan pernah niaga dia rugi. Maka kata lan itu menunjukkan bahwa orang yang berbisnis dengan Allah, berniaga dengan Allah, mana bisnisnya Allah? Allah tadi nawarkeun, sing saha jelema nu rajin baca kitab Allah, anu mendirikan salat dan sebagian rezekinya dinafkahkan. Maka itu orang yang lagi berbisnis dengan siapa? Anu Allah janji tijarah lan tabur. Niaga mereka tidak akan pernah Ini kalimatnya pakai lan Pak. Matang di Quran ayat fa ilam taf'alu walan taf'alu. Kalau lam itu menunjukkan tidak bisa, tapi kemungkinan bisa. Tapi lam kata lan itu tidak bisa dan tidak akan ada yang pernah bisa. Maka di sini Allah katakan lan tabur, ay tabur rugi. Artinya orang yang mau berbisnis dengan Allah, mau mengerjakan pekerjaan yang Allah suruh, tiga itu Pak, baca kitabnya, mendirikan sholat, apa yang Allah berikan disisihkan untuk diimpakan, itu pekerjaan yang Allah tawarkan. Maka itulah orang yang berbisnis, bertijarah dengan Allah yang tidak akan pernah rugi. Maka katalan, mual pernah ada orang osok tijarah teh jeung jalmi. Osok aya untung Mang Nur, tapi osok aya rugi. Tah jeung Allah mah ieu tilu pekerjaan lamun dilakukan mual pernah rugi. Berarti lamun mual pernah rugi, naon teh ngaranna? Untung terus. Maka ini 3 pekerjaan. Maka aya jalmi teh Ustaz abdi mah teu gaduh pagawean. Pagawean naon cek hayang ditawaran ku Allah pagawean. Naon? Untungna gede, wah rugi di dinya. Naon? Nya maca Quran daripada gawe cek. Cakuran. Mana ayat ieu cek. Sok bisa teu percaya. Didinya percaya teh ka jelema, percaya ka Allah.
Banyak kalau tuh percaya. Kan jelema wae sok nipu percaya mah nyari kalau nu tara nipu teu percaya aneh teh jelema Pak. Cik ari Allah sok nipu tara. Tapi masih aya jelema nu ragu. Ari ieu penawaran proyek ti saya. Allah janji moal dibere rugi berarti untung. Piraku urangnya teu kabita ieu pagawean. Ieu kan penawaran ti saha? Kan aya Kang keur nganggur nya hayang gawe hayang buruhna gede. Lah atoh teu. Allah sok nawaran pagawean teh, Pak. Mata da aneh jelema umat Islam anu iman ka Allah nyebut eueuh gawe. Ieu pagawean anu luar biasa, Pak. Bahkan namun dilakukan Allah apa lantabur. Bahkan hebatnya di ayat 28 liwafiyahum, sungguh aku akan sempurnakan bagi mereka yang mengerjakan proyek 3 proyek tadi ujurahum, upah yang telah Allah tentukan sebelumnya kepada mereka. Coba upah baca Quran apa? Anu saya tentukan ke Allah, Mang Nur. Apa itu? Man qara'a harfan min kitabillah, barang siapa orang yang membaca 1 huruf saja dari kitab Allah, Allah jadikan hasanah 1 kebaikan, yang setiap 1 kebaikan Allah akan ganti dengan 10 pahala. Kira-kira aya jelema nu muruhan bade kitu? 1 kebaikan diburu 10 kali 10 pahala. Itu 1 yuwaffu. Allah akan sempurnakan sesuai dengan apa yang dijanjikan sebelum. Siga kieu Pak daek digawe. Siap Pak Ustad. Naon gawena? Eta masang kiki kieu kukuring dibere gajina 200.000. Nah ngomekeun genteng? Heeh sok. Digawean. Sim kuring tadi geus janji mun beres ceuk diba. Tos beres Pak Ustad. Tah 200.000. Itu disebut liwafahum ujurahum. Artinya Allah menyempurnakan sesuai dengan yang dijanjikan. Pahala sholat apa tuh Pak? Tadi kan proyek Yatsu Kitabullah 1 huruf 1 kebaikan 10 pahala. Ari baca ari pahala sholat apa coba? Apa tuh? Anu tos ditetapkeun ku Allah. Ari sok sarolat tara urang teh. Painget tepati sarumanget eta nyaho buruhna. Coba lamun orang Pak digawe nyaho buruh bae gede semangat teh gawana. Lah kan kudu apal ya oke urang teh. Ieu jangan-jangan berhenti apal buruh. Mentak salat tepati semangat. Kunaon jelema eta digawe sarumanget apa bakal dinaon? Jeung apal buruhna alus pasti semangat kan? Mata kudu apal proyek teh Allah ge buruhna teh kabeh naon? Abis semangat Pak. Apa deh Mang Nur upah keur jelema anu akimis salat. Aya bocoran di Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ditaruh sahabat, "Ya Rasulullah, apa sih upah untuk orang yang sholat 5 waktu?" Nabi Muhammad hebat enggak jawab. Udah. Di depan kamu tuh ada sungai. Mengalir jernih, lalu kamu mandi sehari 5 kali, masih ada kotoran. Enggak tuh ya Rasul, ya itulah pahala salat. Jadi pahala sholat teh Pak, keur ngahapus oh sok urang nyen dosa. Heuh betang oge sarolat teh eta. Ai urang aya dosa sok kali-kali atau ngeureuyeuh. Macak sholat ge ngeureuyeuh. Nah, keur kafarah minad dzunub. Karena sholat kalau waktu sholat teh kafarah minad matak sok dosa mah ngeureuyeuh. Ngan kade eta salat teh pahala utamana teh kanggo naon? Ngahapus matak nu rumasa boga dosa mah kudu rajin salat teh. Da eta buruh utamana teh. Terus ayeuna tadi wa anfaqu, apa teh? Upah ti jelema anu nganapakeun rezekina. Siron alania apa teh, Bu? 1 rupiah Allah ganti 10 kali itu minimal. Kira-kira gede teh. Bapak ngamodalan 100.000 diganti 1 juta. Kira-kira gede eta batina. Aya jelema nu kitu. Aya jelema anu ngajamin kitu teu. Ari Allah ngajamin kitu teu. Atuh sok tara kabarita nya eta. Eta ka jelema nya anu sok ngajak bisnis dengan anu naon? Anu naon sok aya anu investasi. Bari ojong naon tara rasional kan naon teh. Untungna teh padahal deuk ditipu eta darah raek deuk ditipu. Allah moal nipu sia. Bahkan kita diimpakeun ge anu eueuh nu aya. Coba bahasa tadi, anu kudu diimpakeun teh anu eueuh nu aya. Nu aya, aya nu aya geus dibere
dia nu aya teh pamere saha? Mata kalian bage wa angfaku jeung nu daek ngaimpakeun. Mimma tina harta rozaqnahum nu kami geus mere. Berarti geus ngan daek ngisi bari jeung pahalana teh lamun maneh sarupiah ngaimpakeun tina anu geus dibere ku kuring ka maneh tah anu sarupiah deuk dikali 10 kali lipat. Cing kira-kira Allah pasti teu eta janjina. Tapi aya jelema sok janji bisnis kitu. Pasti henteu. Nah hari ka jelema sok percaya, matak sok loba we nu katararipu. Ari ka Allah teu percaya. Padahal itu teh kan bisnis kan jeung saha? Jeung Allah. Gitu. Maka cek Allah itu upahna. Arina minimal 10 kali lipat. Bahkan adafan katsir ada di ayat lain mah dilipat-lipat dengan lipatan yang banyak yang mau meminjamkan kepada Allah pinjaman yang baik. Maka itulah kalimat liwafiyahum ujurahum. Allah akan menyempurnakan sesuai dengan apa yang Allah tetapkan dari perjanjian itu ujur. Ujur teh buruhna upah. Nah, hebatnya lagi wa yazidahum min fadli. Aku akan beri tambahan bonus karena karuniaku. Upahna anu tetapkan dibikeun ditambahan bonus. Mang, beres teh? Beres Pak Ustad. Ya tadi kan janji 200.000. Tak iya 2 juta keur Mang. Pak Ustad ini gede teuing. Elah. Ieu mah lain muruan Mang. Ieu mah kuringnya ka Mang, bisi Mang balik ka imah budak. Ayeuna can dibawa jalan-jalan tah bawa 2 juta. Ngaranna bonus Pak, kumaha nu mere? Maka kalimana wa yazidahum min fadli. Maka kalimana fadli. Kuring dek mere tambahan bonus, tapi bonus mah min fadli tina karunia kuring. Moal ningali gawe maneh. Kan kuring hayang mere. Kira-kira keren tuh Pak. Aya jelema nu bener kitu. Mang tah ieu mah mang sapoe 200.000, mang 5 poe berarti 1 juta. Tah ieu bonusnya 1 juta. Jadi 2 aya jelema nu kitu. Tapi ari Allah kitu tuh. Tapi sok tara kabari teh eta ku Allah. Ibarat tawaran gitu. Tah ieu Pak. Jadi Allah menawarkan proyek. Bahasa simpuring namanya. Allah menawarkan pekerjaan yaitu yatslu kitaballah wa aqamus shalat wa anfaqu mimma razaqnahum sirra wa alaniyah. Itulah bahasana tijarah. Itu berniaga berbisnis dengan Allah yang Allah tidak akan kasih kerugian sama sekali. Bahkan Allah akan menyempurnakan apa yang Allah telah janjikan. Hebatnya lagi Allah akan memberikan tambahan bonus. Keren tuh Pak. Siap tuh ya. Matak alhamdulillah bapaknya sok rajin baca. Gening eta teh sia tinggal tingkatkeun. Bapak urang geus ngeureuyeuh salat. Mus apalkan pahalana. Terus apa? Bahkan osok dibari rezeki. Ulah di dahar kabeh, Bu, sisikeun kajian 2.000 kana kenceng. Pokoknya mah nafkah. Termasuk orang, Pak, nafkah sebaik-baik nafkah ke siapa? Coba Bapak-bapak, apa itu? Sebaik-baik nafkah itu kepada keluar. Maka itu teh nafkah tersebut impak keneh. Maka kada ari kabantu diperhatikan ari pamajikan henteu. Kade. Bahagiakan diri dengan apa yang Allah berikan, bahagiakan keluar. Gak berikan kepada ibumu, orang tuamu, istrimu, anakmu. Itu yang lebih utama. Usah dah loba keneh, baru ke yang lainnya. Maka niatan Mang Nur, orang mencari nafkah teh hayang membahagiakan diri jeung keluar. Kade, diri ke kudu bahagia. Ke mana dek kabakan keluarga, ada dinya mau bahagia. Loh, atuh teh dek kabakan diri jeung keluar. Ya, selebihna aya lebih nama baru kanu lainna. Tapi minimal urang mah membahagiakan diri sareng keluarga. Proyeknya tos di pasian terang, tinggal ke urang dikere. Insya Allah Allah tidak akan mengingkari janji karena Allah pasti menepati janji. Maka di ujung ayat, innallaha ghafurur syakur. Saeuy kuring ya Allah, ghafur yang maha Aku tahulah kamu banyak dosa, udah asal yang 3 itu lakukan, aku jamin kamu akan diampuni. Syakur, aku berterima kasih kamu mau mengerjakan proyek ini. Aku ini maha berterima, sebut syakur Pak Allah itu. Shadaqallahul
azim. Subhanaka wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.